termasuk waktos anjeunanana nuju ngadamel Masjid Madinah. Nuju ngadamel Masjid Madinah, lejeng anjeunanana nyanak bata ku anjeun. Nyanakan bata ku anjeun nepi ka para sahabat nangis ninggal jungjunan. Jumjunan gamparan sawios abdi ya Rasulullah nu nyanakan jam gampar malingi lajeng jumjunan ngang dawuhanana hadzal himalu la himalu khaybar hadza abaru rabbana wa athar hadzal himalu iya iya babawaan teu cara gonimah dina perang Khobar Khaybar teu ieu mah abaru leuwih hade wa atharu jeung leuwih suci ieu mah bata keur masjid kitu cenah tapi ieu dimasalahkeun ku para ahli hadis. Mending sapopoe sapu puting pikiran teh kana duit we kana dunya iraha atuh pikiran urang ka akhirat iraha atuh pikiran urang kana bawaeun pae nu bener ngaji teh atuh sakali-sakali we diajar ngaji bener kumaha ngaji bener teh nyingharepkeun sakabeh pikiran urang ka pangeran nyingharepkeun pikiran urang ka rasul nyingharepkeun pikiran urang ka akhirat keur bawa lemah teh ieu mah ngaji teh tong ngatur rame entong ieu mah ngatur ngaji weh ngatur ngaji lamun witu aya di jalan luntang teh kudu ikhlas sadayana timimiti ajenganana nu ngomong ulah make jeung rurat reret karena aya amplopna ulah make jeung pikiran karena peda seueur mustamina katuh komo karena memang ieu cenah da ku istri sok diabring-abring itu ku ibu-ibu itu beuki we bekah irungna na'udzubillahi min dzalik summa na'udzubillah summa na'udzubillah oke mustamina kitu deh sadayana sing diajar ikhlas engke lamun tina ikhlas mah sadayana bakal bijil cahaya tanya nu manfaat teh nur cahaya di mana mau teh caang brai we caang ladang ngaji teh da atina caang naon ieu teh asruk-asrukan teh abdi mah rumaos jami bodo hoyong terang we canakeun maot abdi tah bener kitu ngaji teh lain ngaji erek nyaritakeun kagorengan batur lain rek ngoreh-ngoreh kumaha cara miteskeun dalil batur urang mah entong kalakuan urang sapopoe sapopeuting ngaran bener cek ulama geus sesing percaya dek aya nu ngagorengkeun hek rek aya nu nyebutkeun bid'ah hek rek aya keun bae naon sababna jelema mah kabehanna ge ieu di alam dunya moal eureun ti tilu tilu jelema hiji deui disumputkeun di dieu tah ieu tadi dia disumputkeun hiji hiji anu cinta hiji anu kumaha cenah anu cinta tuh tangtu bakal aya nu resep ka urang tangtu bakal aya anu jadi sponsor urang bakal aya nu satuju ka urang tangtu erek nyicingan dina bener urang teh erek nyicingan dina salah tangtu bakal aya mun urang nyicingan dina salah ge anu resep ka urang mun jadi sponsor urang tangtu bakal aya kadua jelema teh aya anu ngewa ima urang nyicingan dina bener tangtu bakal aya nu ngewa mun urang nyicingan dina salah bakal aya nu ngewa deh kitu da moal eureun jelema teh kitu katilu jelema teh lucu kumaha cuek manehna mah ningali bener kitu ningali ade kitu ningali goreng kitu ningali ngaco kitu kitu wae manehna mah cara gura-gur nu salat pek anu main pek kitu antepan teh antepan atau mah
Ya, cuek teh cuek. Tara curhat cerita gitu. Manehna mah sebelum deukeuna we gitu. Acuh. Gitu. Tah ieu teh suara real bakal ngalaman. Ngaran manusia hirup di alam dunia cicing di mana bae bakal kitu. Entong boroh pantar urang. Ajengan cacing caru, ajengan gendong teh. Hah? Disebut senal capi teh. Anu darajatna ge ucing gering teh. Ieu mah pantar nabi. Pantar nabi. Emut ke urang. Nabi nu kagungan mukjizat. Anu bulan ge digupayan turun. Tangkal kai ge ngomong ku basa Arab. Karengi ku sararea. Nepi ka onta ge nyium dampal sampean Rasul teh. Tangkal korma ge nepi ka ceurik ngabangingit. Ngomong ku bahasa Arab ka kuping ku para sahabat. Hayang disyafaatan ku Rasul, hayang dicalikan ku Rasul. Padina hadis sahih eta aya katerangan. Mujizat bantar kitu kaluar cai tina dampak tina panangan junjunan tina rema-rema junjunan. Mantenna mah dicabahkeun kana korma. Korma ukur 100 siki ai sahabat ribuan. Nada teu kurang. Cenah kaanya tua. Lajeng pasihkeun. Pasihkeun teh anger we uih teh ngan sakitu, sakitu keneh korma teh. Sahabat warung sadaya. Ngaleueut ngano teko-teko alit. Lajeng Sayyidina Abu Bakar Siddiq nganggap ah moal cekap atuh sakitu geura ge teko alit. Yeukeur hanaang ai sahabat sakitu ratusanana kujungjunan dinasehatan ulah kitu inu ba inu bismillah bismillah leueut sawarna warareng sadaya teu beak-beak teh cai teh pantar kitu mujizatna teh malaikat ge tunduk sadayana. Malaikat tunduk, jin tunduk, setan tunduk, satu hewan tunduk, nungewa, ayak we nungewa. Ari urang lain, ayak ngadanya nu nyaritakan kagorengan urang teh, gua tu pugu-pugu, rampang rumpung, wak-wak wik-wik. Tuli bebeja datang salaki, oh si anu mau bapak, kikikikikikik, tunggu noh yuk, tuh. Tuluy ka jalan bari nyingsatkeun owner segala rupa. Ngacak-ngacak jajarowokan ka ditu di ontrog ku aing mah kitu. Bari nu diperjuangkeun teh lain agama urang teh. Geus peujit. Kitu. Anu uhargaan teh. Ieu gawartosan ka sadayana ulah sok openan. Sing emut modal anu tipayun terus dipasihkan resep di mana orang hayang salamet di dunia tepan opat kan sekitu di Korea ni bulak balik opat itu waleran wali luhung waleran wali agung tak kala ditarosku Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an Imam Hanbali teh perawi hadis naroskan ke Imam Hatim al-Asam mama upami abdi hoyong salamet di dunia ieu sabara hiji syaratna dawuhan Imam Hatim Al-Asom jang Ahmad hayang salamet di dunia mah opat naon cenah opat hiji hayang salamet di dunia ieu mah hayang salamet di dunia hiji sing gede hampura ka batur batur nyaritakeun ka gorengan urang keun bae hampura teh hanteu meh gorengkeun urang entong sok dilayanan hampura keun bae lamun ku urang di hampura urang bebas moal aya pikiran dahar ngeunah sare tibra kitu kagorengan urang ngorotan nama ke ngorotan tuluy pindah ka ditu kagorengan urang dicokotan kagahadean manehanana ka urang tuluy
Tina, ladang salat ka urang, ladang puasana ka urang, ladang git ka urang. Keun. Tuh. Dunyana urang moal stres. Moal, genah pikiran teh lamun urang gede hampura mah. Aya nyari teh ka urang. Pak, mah kitu si anu kikikikikikil. Jangan-jangan awas entong. Oh iya, gitu. Ya, tempo ibadah-ibadah, tempo macul-macul, tempo dagang-dagang. Genah pikiran. Genah. Lamun kurang diasupkan karena pikiran, mikiran hiji, akhirnya paburantak nu loba. Sabakeun urang, pigawean urang nu leuwih loba, leuwih manfaat, kaelehkeun ku pikiran tidak aya nu ngomongkeun gagorengan urang hiji, bari nya urang teh goreng. Lohong mun urang teh jelema hade deui. Kaharti kitu. Ya malah urang teh jelema goreng. Tuluh di pikiran di mulak balik pikiran ke urang tapi ka stres panas hati eta tuluh dan akhirna sare geuna henteu dahar geuna henteu pacabakan nu sanes na kawajiban nu sanes akhirna kumaha halaleukeun nya halaleukeun eleh ku sabariji aduh ieu mah mun geus jadi ajengan kitu moal moal alus moal alus rek kumaha nyabarkeun agama moal alus. Akhirna awakna stres teh. Timbul keteh munek-munek dina hati deui hayang males. Hasun. Atuh nu kitu mah meureun nu murung jeung nu gelo. Tadina kahadean itu rek pindah ka urang, tungtungna mah jadi gedeg. Leuheung basa gedeg. Narajang malik tai. Ka gorengan batul ka urang ukur sasetrip. Ku sabab amak urang dikitu deui weh. Diomongkeun deui ku urang teh ka batur si anu buguh mah si anu mah kieu anu ti ditu ngomong hiji ti dieu 10 tuluy dicaritakeun jeung indung bapana wah komo indung bapana tah oh ti baheulana turunanna si anu mah da kitu teh teu adil tah nu kitu ngaranna ti ditu sasetrip ti dieu 10 deupa akhirna malik tai akhirna kumaha kahadean urang mah ngegeblok ka ditu rugi. Matak lamun hayang salamet di dunya kudu kumaha? Sing gede hampura ka batur. Ya ka termasuk sok beribadah sok ngajar ngadidik dina perjuangan agama mah komo da teu eureun atuh. Ku abdi mah dianggap tai kuku nu ngagorengkeun nu kitu nu ngomong kitu ngomong dia. Naon sababna? Yeuh Rasul mah dibaledogan. Ya Rasul nepi ka dihalangan, nepi ka Rasul mah dibunuh, nepi ka diparenggatan lagi ku pedang. Urang mah eueuh nu ngaji can pernah abdi ngaji ka dieu. Sugan aya nu ngahalangan ku bedog can pernah. Atuh paling dihalangan teh abdi mah ku tumpeng. Ku anggur, ku lengkeng dihalangan teh kitu. Atuh tinggal ngedung euy. Pan Ustaz Dudung ge kabagean. Jadi kemu. Daging dicilik wae atuh da. Deuh. Abdi mah eueuh, matak nyaritakeun. Oke, cenah aya nu nyarioskeun anu. Tapi dengeng eta. Paehan teh. Kitu. Dengeng kumaha? Naon sabab mun didengeng kana pikiran perjuangan umat nu ribuan tuh. Ya, ukur kehalangan ku kitu bari nya urang teh ngaco da urang teh nya sebenarnya mah lamun dibuka kaeban urang wah kagorengan teh ngan urang nawe teu sadar keneh keun lumayan kahadean manehna ka urang tamplok kagorengan urang pindah ka ditu kan lumayan beuki loba nu ngagorengkeun urang kitu beuki loba kahadean keur urang kitu. Tukudu make dibales-bales, tukudu make dibalikeun tukudu. Tukudu jempe, jempling. Keun. Hampura. Salamet. Titi sadayana nya. Dua, lamun hayang salamet di dunya teh naon cenah? Ulah jadi jelema hampuraeun.
itu urang ulah nyeun salah ka batur, jaga letah urang bisi utak eutik itu nyaritakeun ka gorengan batur we tungtungna teh dikenal le ku batur urang teh tukang ngagorengkeun geus kitu mah tuluy we jadi jelema hampuraeun lain si anu mah kieu-kieu ya saya teh mah hampuraeun mah maklumeun palay jeung jalmi maklumeun hay jalmi maklumeun jalmi na entah ngarti heusah mun hayang salamet kadua kumaha cenah ulah hampuraeun batur jaga letah urang jaga soca urang jaga cepil urang jaga sampean urang jaga gerak-gerik urang bisin pikeun nincak kana kasalahan tuluy sakali dua kali tilu kali opat kali nepi ka puluhan kalina hantem urang teu ngarobah sikep urang anu salah tea nu jelas-jelas keluar tina bagbagan agama mangka engke urang bakal asup kana golongan jelema hampuraeun batur eh? Kada ya sing hati-hati sabariji katilu hayang selamat di dunia teh kumaha ha sing naon daek nyeun kahadean ka sok tilu sing daek nyeun kahadean ulah sagala dibisniskeun teuing tu ieu dibisniskeun keun aya waktuna bisnis mah sing diajar ulah sok lebar ku tanaga belaan batur sok ulah lebah pikiran sok bantuan pangmikirankeun kitu bantuan mang doakeun ulah sok kudu dipentah heula entong entong diajar tah engke batur di mana urang daek ngabela ka batur batur bakal kitu bakal hade ka urang kitu malah nu ngewa ge bakal resep ka urang ke urang nah hade we manehna ngewakeun bae tong direret ngawana mah udah manyun wae atuh nyeburekem-burekem we makeun bae antepan keun bae urang mah senyum we senyum kitu tuluy nyeun hade we urang nyeun hade tuluy keureuh naon sababna andai kata teu hade wae manehna bakal paeh ku kitu ayeuna urang ka hade nyeun hade ka manehanna ganjaran meunang urang dosa henteu. Kahadean urang tetep namahan. Tuh, kagorengan urang kumaha? Ngurangan. Untung. Di dunyana untung. Dipunten ku jelema ku batur. Urang dipunten goreng, dipunten hade. Coba lamun anu burekem teh ka urang, anu manyun ka urang. Katembong ku batur. Tuh, katembong gorengna katembong. Katembong. Tuluy kahadean manehna ngurangan. Kagorenganan namahan. Kitu tuluy teu eureun wae teu cageur wae nepi ka paeh kitu kecila katea meureun heh kumahakeun atuh kumahakeun nyangakeun ka pangeran kumahakeun atuh matak urang mah ulah cing calageur ati teh salim as-sadri ya kudu salamet ati urang mun hayang salamet naon sabab ieu nying hareup ka pangeran mah engke teh di mana dicoplokeun roh urang ati urang keur kitu tak iya teh marah kayangan di teh besok jadi marah kayangan teh iya tak iya tak nafsu urang mukitu teh terus marah kayangan urang ijin kasih anu urang hasud kasih anu urang kitu sedih kan urang terus marah kayangan hayang jadi jelema paeh marah kayangan jadi juri itu marah kayangan jadi juri dan di dunia nage sehingga juri begitu mah kan ya sehingga hati-hati seberiji opat ulah ngarep-ngarep kahadean jadi opat batur marek hade ka urang nuhun itu hade ka urang wiyos nu penting urang hade ka batur. Heuk urang teh ngonang anak urang disunatan onang tatangga baraya. Hayang naon urang teh hayang doa. Hayang silaturahmi
gitu. Dek mere ka urang nuhun, henteu mere wios. Kumaha urang ngorbankeun sangu, ngorbankeun itu, ngorbankeun ieu, niatan sedekah kahadeankeun maranehanna. Ganjaran kengeng? Kengeng. Ari bek teh mere we manehna teh ka urang. Hayang mere teh ulun nepi ka katutup hutang urang kabeh. Malah aya leuwihna. Gitu, untung. Akhirat untung. Untung. Hartos. Senang. Ari bek teh apa merena teh ukur saeutik, hutang urang ngajeblug. Teh. Tapi ku urang tadina geus diniatan, ieu mah rek hade ka batur gitu. Tetep untung. Akhirat untung. Najan dunya teu untung, akhirat mah untung anger. Stres moal. Moal naon sabab? Geus diniatan tadina. Coba lamun urang ngonang batur teh tuluy nyieun sakala kadaharan. Maksudna hayang engke gitu. Naonana? Kitu, pamerena teh ditu. Ari pek teh diitung we ku urang, diitung teh nutupan hutang urang malah aya leuwihna. Untung. Untung, untung akhirat, untung dunya. Dunya, akhiratna untung. Teu, naon sabab? Dan niatna ngeunapna pamulang leres ukur naon untungna teh ukur dunya ai dunya teh ukur am jadi tai biasa kan rap jadi elap kitu di dunya mah kartos ari pek teh duit anu katarima ku urang teh deui ah teu memenuhi tah kana hutang oge kumaha rugi dunyana akhirat gampangna rugi akhirat. Pantadina na hayang naon? Stres. Oh, gering weh kitu. Nya. Matak ulah sok ngabodoh-bodoh maneh oge. Ya. Urang di mana mere? Kanu hajat kitu deui. Mere mah mere we. Teh. Ari pek teh meunang we bese. Hah, untung? Dunyana untung? Akhirat untung itu senang itu aibek teh teu kabere besek untung mana untung akhirat najan dunya teu untung akhirat tetep untung tuh tapi lamun niatna hayang besek atawa niatna hayang dahareun ngahaja mere duit teh lapar ah dek di ditu daharna teh jadi situ balik niatna oge tuh terus bikin ke urang kan itu dibikin nanti apaan hayang itu hari peknya kebenaran am teh dahar ngeneh dahar teh untung mana di dunia akhirat untung terus hari peknya begitu am teh dahar deh Allah segala harasem rugi rugi akhiratnya rugi pikiran ayo barang balik teh teu dibere besek teu deui kitu ah geus aya rugi kitu kitu nya ka para ustad ka para khotib ka para kiai di dieu sok sering bobojoh teh kitu urang babarengan kitu silih geuing we da ieu mah watawasau bil haq watawasau bis sabri misi dionang make jeung dina ati implik-implik hayang tumpeng implik-implik hayang amplop mihape sing ikhlas teh ngomong sing ikhlas akhirat geus meunang tuh turun teh ari pek teh sagala dibahankeun ka urang heh tuluy disesalkeun amplop deh ka urang untung dunyana untung akhirat untung naon sabab tapi lamun hayang amplop kitu teh hayang dahar meunang hayang besek sagala rupa kitu menang we amplop teh untung di mana akhirat teu ari pek teh amplopna teh saeutik deui ari pek teh mere berkat deh aya rajin mere sangu geus teuas cau anu atah keneh teh itu rugi rugi dunya na rugi akhirat rugi kitu kahartos henteu sabargi tah patek pikiran mata genah selamat
senang rarasaan hirup teh. Aya nu muji kitu. Aya nu moyok kitu hate teh. Kitu we, ngegelendeu we kawas entong kitu. Lamun hayang salamet di akhirat sabriji? Opat. Hayang salamet di akhirat sabriji? Opat. Hiji. Dua. Tadi jabarkeun deui eta mah nu dibagina nya. Inget keneh. Taman ayeuna mah kasararea mun hayang salamet di akhirat penjabaran nu dibagina teh opat. Hayang salamet di akhirat sabriji? Opat. Hiji, diajar ngoreksi diri. Hiji daun koreksi diri urang, ulah yang koreksi diri batur ken bae batur mah kumaha batur. Urang we tingali ilmu urang di mana, darajatna, kesalahan urang semet mana, dosa urang semet mana diukur ku urang, kahinaan urang, kapangkatan urang kitu. Urang nurek asup ke alam akhirat teh siga kieu. Urang teh hayang salamet ukur ku urang. Naon cenah? Hiji diajar koreksi diri. Gitu. Mun batur aya nu ngomongkeun si anu mah entong sok didenge, ah teuing si anu mah. Teu nya ho, kitu. Kadenya di hape mun hayang salamet kitu ulah sok pipiluan. Ya udah si anu mah kitu. Oh kitu ku tah. Paingan atuh, tuluy ditambahan. Kupaingan derek deuk tuluy make jeung kurang keneh geura pek tanyakeun ka si anu gereng nyeung ingki ngahaja yeuh ngahaja bade naroskeun Allahu akbar aing anu kumaha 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 kitu kitu mining ngerasakeun ngahaja eta aduh aduh nah belegung teh beakara kada ieu kade awas ya ulah sok hayang koreksi ka batur ulah geus urang komo lamun urusan anu deket contoh kagorengan salaki urang contoh kagorengan pamajikan urang omat eta mah pang deket-deket omat luhung keneh pecah jeung nu jauh daripada pecah jeung nu pang deket-deketna urang sok poho. Sok poho kitu teh ieu, sok poho kada sing hati-hati. Anak dulur tatangga anu deket omat. Si anu keun ujep teuing ah teu nyaho, teu nguruskeun sakitu geus. Eraeun geura ngomongna ge. Eraeun. Hor, maneh mah bae kitu. Atuh kitu. Kitu. Kuring ka rumah sa itu kuring loba kasalahan tuluy kuring kudu ditumpukan deui ku kasalahan batur mun kuring pipiluun teh meureun kasalahan batur teh ditemplukeun ka kuring da kuring mah ngaji kudu kitu aing ngaji teh kudu dipake urusnya terus naon itu dipake mah ba kitu urang teh ngararaji teh nya teh hayang salamet mun hayang salamet sabriji cenah opat hiji koreksi diri. Kadua, lamun urang hayang salamet teh ulah gancang-gancang nyalahkeun batur. Dua naon? Ulah gancang-gancang nyalahkeun batur, tong gancang-gancang ari hukum nyalahkeun mah kudu aya. Ngan sing taliti heula anan sing asak-asak. Asak-asak mikir ieu. Ceuk sineun mah mi hape sisir jeung minyak. Bisi ka ancoloman leungeun. Mi hape pikir jeung niat bisi kaangsonan kada ieu kada ieu sing taliti naon cenah hoi pangunutan naon cenah ulah gancang-gancang naon sabab nu kareret ku urang teu nyaho jero-jeroanana nu kadenge ku urang urang teu nyaho jero-jeroanana
Teu nyaho urusan batur. Bet urang ge kana urusan awak sorangan ning sok teu nyaho sok bodo. Ya. Datara di pikiran. Kesalahan sorangan ning sok poho, kebodohan sorangan sok poho geuning. Komo kaayaan batur poek pisan. Kade-kade tinggal hati-hati. Ilmu contohna sababna loba pisan contohna. Mama Rene rahmatullahi alaih, guru pun bapak. Kauninga ku hiji ajengan teu salat. Teu salat. Lajeng aya hiji ajengan anu kaanjeunanana jol ngahukuman. Wah, moenya mama ajengan Rene mah keujeung disebut wali sagala rupa, aya ka pangih teu salat mah. Kitu. Ah, pirahku. Caritana eta ajengan hayang ngabuktikeun. Angkat teh ka Rene, Rene Purwakarta itu bareng sumping teh ka Rene tiba da asar ngobrol sareng mama Rene di buruan masjid ngobrolna teh. Itu di masjid ka bumi. Jadi balik masjid ku ngobrol. Saking asik ngobrol nepi ka magrib teu karasa. Dongeng ngomong mama Rene, magrib teh teu karaos, teu salat magrib teh. Mama Rene teh jeung ajengan eta. Saking asik nepi ka salat nepi ka isya asa caang keneh asa asar keneh ta tuli nepi ka jam 10 peuting teu salat can salat isya ta ari truk teh tos jam 10 wengi mama Rene sumping ti lebet bumi ieu keur ngobrol jeung mama Rene di buruan teh ieu mama Rene sumping ti lebet bumi mokakeun panto ajengan sa mama Rene ka batur bisa nyebut tara salat ajengan can sameyang magrib teu sameyang sapu diajak ngobrol ku ajengan. Allahu akbar, diharapkeun sapu nyere ngajentul ngobrol jeung sapu nyere katembong ngecek manehanana mama Rene tapi kata salat magrib diuningakeun ku mama Rene teh disebatkeun tah sakumaha tudingan dina keretak atina teh diuningakeun tos ka uninga ku mama Rene teh kabatur nyebut tara sameyang cenah kitu kade. Pun ini pun uyut. Pun uyut teh mahmur sifah. Mahmur sifah masa umur-umur tara katemong salat subuh. Mahmur sifah. Disagina teh sok kasiaan we. Siang tepan sigana teh kitu. Dugi ka wafat. Nepi ka seungit saminggu ayang-ayangan seungitna salemur daerah Bojong. Dugi ka sakabeh para ulama wali-wali inohong harita. Saurupun bapak wali-wali inung harita lungsur sadayana ngahadiran sadayana lajeng eyang perbu cigonewah ke Muhammad Marzuki cigonewah ama perbu nyaur pala putrana termasuk pun aki di saur hayang apal henteu naon sabab na indung aranyen kabeh pangna seungit kieu diibakan teh caina seungit teu aya kokotor caina ieu seungit nepi ka pada ngaredukan hayang seungitna eta taneuhna di kedukan nepi ka jadi ngalogak taneuhna saminggu tah seungitna hayang apal henteu cenah pangna seungit sababna tuh kadé bisa hayang apal mah dicanak ari palaputra teu aya nu terang ari eyang Prabu Cigonewah ti Cigonewah bat uninga tuh kadieu dicanak ka kamar numpuk jame meunang niiran 1000 siki tah indung ilahi mah pagawéanna teh kieu bada magrib sare peuting hudang salat tuli wiridan tol jelema keur rehe sare teh geger nyeman teh indung ilahi mah tah maca Fatihah 1000 maca ayat kursi 1000 maca salawat 1000 serba 1000 kabeh can subuh mah teu eureun geus salat subuh tuluy salat subuh tuluy sare siga sare tah indung ilahi mah kitu udang waktu erek salat isrok ukur salenyap kulemna teh kitu siga we kaberangan kitu hijau nyebutkeun tara salah we sagala kitu kada ieu awas ieu awas sing hati-hati aya deui ajengan dina kitab malah ieu mah diriwayatkeun aya ulama masyhur muridna rebu-rebu aya lejeng teh eta ulama gaduh pangiring aya pangiringna kaditu kadi dicacanak di hiji waktos eta pangiringna diwagel ayeuna mah entong milu kaget pangiringna teh nah hambat abdi itu diwagel ieu teh ku guru tara-tara tisasari biasana mah sok diajak ieu kalah ka diwagel panasaran ta murid teh ta kitu dah hayang nyaho teh
ai guruna teh diintip. Ai diintip teh nyanak me guruna teh. Nang gamis. Ka pasir. Diintip turun di selensir. Tapi ka luhur gunung kitu, tulik me dicangcang ditinggal itu kajauhan ku muridna. Geus dicangcang mena tuluy diporosotkeun lancingan eta ajengan. Tuluy dibukakeun disingsatkeun eta gamisna. Tuluy dipacak. Ku eta ajengan teh. Kitu. Ngagebeg. Ieu muridna ngagebeg. Aing tara-tara tisasari paingan da geus teu kuat akhirna nepi ka embes guru aing teh ternyata kieu berlumpat tuli bebeja ka ponok yeuh ternyata guru urang teh kieu-kieu yeuh embes dipacek dewek mah ningali ku banon sorangan. Akhirnya lu bener nu sejen ngaji can dipake jauh di tanah apa gitu tak ngaji teu dipake teu gitu bener dewek mah ya demi Allah demi Rasulullah gitu cekurang mah heh bieu tara-tara bisa sari bisa rek sok diaj. Guru, ani, apaan ite? Tahun tiga teh ite geus eueuh murid teh kabehna ite ngaguru. IPT ditingali ka halaman pondok eueuh jelema. Tingali ka madrasah eueuh jelema, tapi ngaguru. Ningali ka jero pondok eueuh jelema. Aye ditingali teh di masjid eueuh jelema. Ukur guruna we keur dzikir la ilaha illallah. La. Tapi nu dzikir ngaguru. Di mana-mana dzikir. Kadenyana ite di mana? Kaget maneh. Terus beres tadi tanah terus yang doa anu amin ngeguruh amina teka tembong bungkeluk na sabak dah gitu lajeng beres eta si si murid na teya kakarak didinya sadar gening guru aing teh pantar kiu kakinganan na teh aing teh nyau gening pantar kiu wala bahwa aing teh salah titinggalian terus gitu tuli cerik ke guru na menta dihampura lajeng guru na nyarioskeun alhamdulillah ya rabbil alamin ceuk guru na ieuh diuningakeun ku guru na teh ieuh kami teh alhamdulillah syukuran ka Gusti kami teh hayang jongjong hayang namatkeun hanca kami kami teh neangan jalan eueuh deui jalanna teh iwati maneh nu jadi sabab alhamdulillah nuhun ieuh kami jadi jongjong tuh batur mah kitu si horeng ngahaja titinggalian salajengna Eyang Agung Mahmud waliullah turunan ti Pamijahan Eyang Agung Mahmud Eyang Zainal Arif mantenanana sok kasumpingan guruna tu bagus rangin dina hiji waktos guruna dialeut-aleut ku budak di Mahmud ngasrek eta budak sabab katingalina ku barudak harita teu dilancingan sama sekali ditaranya ulad alid lajeng tina tina naon palawangan pengkerna keluar pejit ngamai burung nepika di alut-alut nu burung nu gelo nu burung nu gelo iya mah jong-jong sengaleng ngalayadan murid ya Eyang Agung nepika lawang panto apenah koko Eyang disiupkan sadaya dekat tinggalin aku sararaya ku masyarakat Mahmud harita katembong nanti ditaranyang teh dilancing aja ngesumping teh biasa sumping kalau buat ku Eyang mah ditamping biasa tapi batur mah ninggalin ditaranyang itu lanjut ngesapalihna muridna ku Eyang Agung gitu di pasihan kuninga iya tinggalin itu diusap banget lu ditaranyang teh ternyata teu ditaranyang ngan sorbana sorban beureum diamaikeun ka pengker jadi siga ieu siga pujit keluar nah jadi katemong ditaranyang kitu kitu wae ya terutama di mana urang cenah papendak jeung jalmi-jalmi suci nu disebab wali Allah ai wali Allah mah kitu sok nemongkeun kaayaan ati urang
mun ati urang kitu teh kitu we katemongna teh. Kitu jadi kitu we katemongna teh kitu. Ade sing hati-hati nya. Sing hati-hati da urang mah ngimpi papangih jeung Rasul ge can karuhan katembong sahayana. Katembongna teh biasa, katembongna teh rumeuk, katembongna teh ah goreng patut, katembongna teh biasa-biasa we kitu. Tah eta teh urangna yeunana kotor. Mun urang geus bersih mah bakal ningali kumaha cahyana Rasul. Kitu. Ka hartosna teu? Kitu. Sing hati-hati ya, sing hati-hati. Sabab ari ahlul asrar mah nu diutamakeun teh kasucian batin ya. Ya para wali-wali Allah mah nu diutamakeun teh kasucian batin, ari urang mah umum nu diutamakeun teh kasucian. Iya banget, jauh diluisahan banget, dikasepan, digolepan, dikitu disikat gigi, make itu, make iya, make reksona, make segala rupa, ngan batin urang, gitu, bararau tai, batin urang siga babi, batin urang siga monyet, batin urang teh gitu, ih, amuradul na batin urang. Sementara anu dek salamat teh yaumul qiyamah dawuhan Allah taala yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dawuhan Allah yauma la yanfa'u malun, di mana sia geus modar beunghar sia uhartina. Jabatan siau hartina, kasep geuli siau hartina, duit siau, mobil siau hartina, gedong siau hartina, mesin siau ngagoleh dina kasur empuk, diriung-riung ku anak pemajikan siau, diriung-riung ku dudur jeung sobat-sobat siau hartina, disencerikan di kegempan Allah hartina. Allah kersiati Allah hartina. Allah wala banun, anak siau hartina, mesti ngelewe harapan siang kukuk. Oh hartina, dimana siang kespaik ma'uah ilaman atallah bikol bin salim, angin siang datang ke aing teh hati siang salamet, hati siang salamet, hati siang cager cager kembura eta hati. Mesti ngelewar Quran hadis hati bejod cager kembura eta hati. Ulah ngadaguan sakaratul maut datang ka urang. Ulah ngadaguan malakal maut nyampur ka urang. Cagerkeun heula buru-buru hate urang. Matak pribados ka sadayana umajak, urang mangaji teh urang diajar ngomean hate urang. Urang upamana tadina tukang goreng, urang bersihan. Urang tukang ujug, urang bersihan. Urang tukang hasus, urang bersihan. Urang meuli unyuk-unyuk unggal ngaos teh ka Gusti. Abdi teh unyuk-unyuk ka Gusti teh. Ruwarawel abdi teh kana syafaat Rasul, ruwarawel sugan aya doa para wali surawar. Naon ieu teh? Nyata abdi teh teu aya deui geuning sesah yang jadi jelma bersih ati teh susah. Min hese-hese teuing nasia teh, min hese-hese teuing. Kitu sohay ati. Da gumede wae ati teh, na ujug wae ati teh. Itu hayang da abdi teh lamun ngomong teh dalin kieu ka hayang mah lain. Hayang diborobotkeun Quran abdi, hadis abdi hayang. Tafsirna sagala rupa teh hayang, teh eta teh termasuk syahwatul kalam. Termasuk eta teh ka hayang ngomong, termasuk fitnah gede eta teh keur kiai mah keur ulama mah. Namun bukan hayang kiai lain abdi mah. Matak lamun cek nafsu mah atuh abdi mah, lamun aya kiai ustad nu nyalahkeun abdi, tuluy hayang ngungkapkeun Quran jeung hadis, riung keur kabehanana, puguh kitu mah medana oge. Atuh. Letah teh yang ngaborobotkeun di atuh, hayang poso teh kabehanana dibejakeun, ngan naon hartina atuh. Lamun abdi nuturkeun ka hayang, matak sok digulak gilek, bisi teu kadenge Qurana, teu kadenge hadisna, keun bae. Keun bae. Da abdi ge ieu teh ari ngomong teh anger we abdi ge ngukur kaayaan abdi ke heula anan ngukur kaayaan mustami, ngukur kaayaan abdi heula ieu. Begitu abdi rek ngomong aya naon dina hati abdi ieu, kapaksa teu bisa dikonsep abdi mah teu bisa ngomong teh ajengan kudu ieu, teu bisa
sok aya nu nyuhunkeun saran, sok aya ka abdi, ajengan hoyong ieu judulna, hoyong kieu, tah ieu teh masyarakat teh kieu. Teu bisa. Begitu abdi rek ngomong kalepasan. Nah teu puguh-puguh aing teh beunang ka asun. Bawa manehna teh bener teu puguh-puguh. Nah aing teh puguh-puguh jol hayang pipiluan, geus aya ngaji sing paling. Oke jeung nurutkeun ngabejaan sagala rupa. Dek dede ngehek, dek henteu hek. Kitu. Cocok ke meureun jeung ka hayang nakeun, pek nuhun teu cocokkeun bae nah. Kitu. Da ka hayang mah lain kitu pan ajengan teh. Ka hayang eta abdi pan sok sering nyuhunkeun usul ajengan di dieu teh kieu-kieu dek nyaritakeun ka gorengan. Atau abdi teh kalepasan gawe teh najongan batureng kana teh. Padahal abdi ge boga goreng. Tuli abdi teh muni asa unyek, jol asa wani kitu. Jol gegeseret teh tuh buguh-buguh. Kitu padahal abdi na gegelo. Aku mah coba, dek bisa salamat gitu. Mau bisa, kapaksa abdi ge kudu ngukur kaayaan abdi pribadi. Ayeuna keur aya di mana? Ayeuna keur kumaha? Gitu, go gitekna hate. Gitek hate ye. Gitek. Kahartos. Hayang salamat teh. Illa man atallaha biqalbin salim. Mal manfaat cenah moal. Ulah sok gumede pedah boga mobil, pedah boga gedong, pedah loba duit ulah. Da kabehanna ge moal manfaat moal. Anu bakal salamet mah jelema anu nyingareup ka pangeran hos. Atina teh naon? Bersih salamet. Ta eta urang bersihan ati urang. Urang bersihan. Tuh. Oh, hantem we ati dibersihan ai salat henteu nungtut apan salat ge. Leres. Nungtut apan puasa? Nungtut apan kahadean dan tecul kabeh naon nu dipentingkeun ku urang heulakeun heula tah batin urang bersihan tah kitu ari urang hayang salamet mah sabriji hiji dua ulah gancang-gancang nyalahkeun batur bahayana jelema di mana gancang-gancang nyalahkeun batur saeutikna lima bahayana teh di mana-mana ternyata urang nu salah urang bakal menang wirang hanas geus nyalahkeun urang teh ka batur teh kitu ternyata urang nu salah urang nu wirang gerengke kaduana umat bisa retak bisa parasea lantaran sikep urang jadi nu masyaakeun teh sababna teh urang kana teh da urang can ngomong mah geuning jelema teh teu parasea begitu pok ya orang ngomongkeun hadis ngomongkeun Quran jol parasea aja lemah teh tah sanu jadi sabab pasea urang cilaka tah dunya na oge deureung mun bener kartos kartos henteu tanggung jawab yaumul qiyamah jelema pasea teh ku urang dipaseakeunana manya Quran hadis mawasina pasea jelema pira ku mawasina silih musuhan manya tatangga jeung tatangga make jeung jadi silih musuhan pira ku aya agama nitah kitu piraku bet Kanjeng Rasul ge antara Aus jeung Khazraj 100 taun mumusuhanana geuning sumping Kanjeng Rasul jadi ngahiji nah urang dekul ngadalil Quran ngadalil hadis nah jelema jadi pasea jelema jadi masing-masing nah kumaha ieu teh piraku kitu ulah wakan nyalahkeun jelema we oh eta manehanana we nu ngaco ulah kitu rabah heula diri urang ieu ustad atau mubalik atau ajengan teh bisi salah urang rabah hartos tilu bahayana jelema di mana gancang-gancang nyalahkeun batur yaumul qiyamah rek disidangkeun ku Allah taala dipayuneun Allah disidangkeun jeung setiap jelema nu ku urang disebut ngaco ku urang disebut salah ku urang disebut dolalah disidangkeun kemah entong disidangkeun jeung para ulama jeung para sahabat jeung para wali ayeuna mah urang we sidangkeun jeung jelema pantar urang can karuhan urang bisa ngajawab tek bisi aya di Sumedang ieu nu pulukak peuleukeuh tuluy nyebutkeun ka batur ngaco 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 gerapek sidangkeun gerapek heh dek ditanya gerapek nepi ka mana ilmu Qur'ana nepi ka mana ilmu hadisna nepi ka mana ilmu tafsirna nepi ka mana eta teh nepi ka mana mudak nyerita Quran hadis geus ya Quran hadis rek ditanya tina mimiti bab macana ilmu macana nepake ilmu ngahartianana nepake ilmu nafsiranana rek ditanya nepi ka mana kamampuna mun ayeuna teu bisa ngajawab komo engke kitu
Kartos. Kartos ente. Seberjita bahaya nate. Neme. Kaopat. Di mana orang salah, orang di dunia terlanjur menyebut ngaco bidah sasar. Nepi kasararea rahut hate na, nepi kasararea nyeri hate. Itu orang sanggeunah nasageuleuna asal bener cek urang, maka yaumal kiamah kagorengan batur ditomplokeun ka urang, kahadean urang dibayarkeun ka batur. Mun bea kahadean urang, maka kagorengan batur dikaurangkeun. Dek salamet moal. Kitu. Yang salamet di akhirat wayana. Kalimana neraka geus sakitu. Geus neraka geus sakitu. Matak urang kudu loba istighfar ge. Matak abdi osok pupeujeuh ke ka sararea. Terutama jalma-jalma nu diajar ngaji, para kiai, para ustad, kade tong lepas teuing nyalahkeun batur. Dek organisasi mana bae, rek di NU pek, dek di Persis pek, Muhammadiyah pek, LDII pek, Hizbut Tahrir pek, dek naon oge pek. Da lain urusan akhirat lain eta mah, urusan dunyawiyah organisasi mah. Ngan sing inget entong gancang-gancang nyalahkeun batur. Ukur heula saha nu disalahkeun teh, bisi ternyata nu disalahkeun teh elmuna leuwih luhur tibatan urang. Matak abdi mah kana bab tahlil ge kitu. Nu rek tahlil pek, anu teu tahlil pek. Di mana urang tahlil nahlilan nu maot, aya contona ti para ulama, para ahli tafsir, para ahli hadis, Imam Maliki tukang tahlil, Imam Hanafi tukang tahlil, Imam Syafi'i tukang tahlil, Imam Ahmad bin Hambal tukang tahlil. Perawi-perawi hadisnya tukang tahlil, reret ka tabi'in tukang tahlil, reret ka sahabat tukang tahlil. Lamun hayang nyaho dibuka dina medana kitabna. Da abdi mah geunah mun diriungkeun teh tinggal buka cokot kitab anu baca ku sorangan heuk ukur ku pikir urang saha tah nu sok tahlil teh. Lain jelema nu bodo da jelema bolo mah nurutan kumaha ajengan. Heh? Dek di NU kitu, bener. Urang NU ye, ya. Urang NU sok ngaji, ngahajak tafsirna ditalar. Tara. Bukti nama mana jangan ngaji tafsir ngaji hadis kita teka talar wae bak ajengan lagi teka talar wae leres tungtung nak kumah tungtung namanya cek ajengan weh betul mampu watu hatu dat tukang nyawa tarasi gerkana tafsir ya kumah leres urang Persis gitu nih pek tanya urang Persis anger diteren-teren anger weh salah oge okay, wahnu ahli. Tungtungna mah ceuk ajengan deui di kitu. Heh, da ke mana-mana ge angger. Kitu. Da jelema teh aya kemampuan aya batasna, sararea. Matak diukur ku urang. Oh, da kuring mah ijtihad yeuh tina Quran tina hadis. Apa dikira batur ulama teh teu ijtihad? Cik ukur ku urang. Bisa mana anyen ijtihad jeung itu ijtihad bisa mana ijtihadna kitu? Ahli mana? Pan urang mah kana tafsir oge ukur maca menang batur. Geus menang jabar ngajabar jeeran batur, geus menang nerjemahkeun batur, geus menang nyimpulkeun batur, soheh cek batur, doib cek batur, sagala cek batur. Sagala cek batur. Batur mah nyebut soheh teh cek kuring, ieu mah lain cek batur. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud nyebut soheh cek saha? Cekuring nyebut soheh teh lalu sebab boga sanad nepi ka rasul batur mah ai urang nyebut soheh cek saha deuk-deuk we jauh nyalahkeun Imam Abu Dawud wah da Imam Muslim menyebutna ieu teh doib da teu aya dina soheh Bukhari Muslim ukur dina soheh Tirmidzi unggul ukur dina soheh ukur dina hadis Ibnu Majah unggul ta ieu teh doib si inget bisi aya nu nyohehkeun tuh disohehkeun ku Imam Hakim kumaha lamun aya nu nyohehkeun sok ukur kanyaho urang jeung kanyaho Imam Hakim kitu. Kahartos. Kahartos. Kahartos henteu. Entong wae ka muka kumaha keterangan Quran hadisna bab tahlil ulah. Ayeuna mah ukur heula nu sok tahlil saha kitu. Nu sok muludan saha guring tinggal kitu. Ayeuna urang rek milu ka mana kumadinya.
Da masalah aleutan moal yaumul qiyamah mah hospaeh urang-urang ti kubur ngaleutna teh masalah aleutan. Sabab setiap ulama teh bakal ngagaduhan bendera masing-masing ge teh. Ieu aleutan ieu, ieu aleutan ieu, ieu aleutan ieu, ieu aleutan ieu. Allah ngadau, yauma nad'u kullu unasin bi imamihim. Poe engke, poe eta aing rek ngagero sakabeh jelema teh pamimpinna cenah. Mana aleutan anu ka dieu pamimpinna? Kadi ieu pamimpinna, pamimpinna diteang. Pamimpinna. Kan poga aleutan. Ieu mah meureun ngiring ka Imam Syafi'i, ieu mah ngiring ka ieu, ieu mah ngiring ka dieu. Ah da kuring mah teu milu ka dieu kada sorangan bek, sorangan meureun tanggung jawab saha? Ya sorangan we. Lamun dek tanggung jawab sorangan, heulaanan entong diadukeun di ditu, di dieu heula. Angeus henteu tah, nu tanggung jawab sorangan teh. Gitu ilmu teh angeus henteu, ilmu Qur'an ilmu hadisna angeus henteu lamun teu mahi komo di akhirat. Sok pikir lamun abdi ngomong salah ieu salah keneh ku sararea itong sok kaget ku organisasi ulah lah sok kaget dek NU rek persik Muhammadiyah dek naon keun bae lah nah teu urusan mata abdi mah da pusing kaditu kadieu ge tungtung ah da pusing teu milu abdi mah. Tuh, orang jalan kumah temilu, tuh. Jeng orang edu, yuh, orang nyobat, weh. Jeng orang persis, orang nyobat, weh. Jeng orang orang hayu, orang nyobat, weh. Kadar, ayah beda pendapat, gitu. Ah, kenapa enak, ada beda beda otak. Beda? Beda sirah. Tesa badan, tesa? Tesa nyawa. Kena itu, nah. Tong kaget ku beda paham ngan sateh abdi sok ngaluruskeun bisi gancang-gancang nyalahkeun ieu mah kitu engko hayang salamet caritana di teangan teh salamet di akhirat na atuh gancang-gancang nyalahkeun teu diukur heula reret tingali anu sok taraweh 20 rakaat nu 11 tingali nu sok 20 rakaat teh saha tingali ulah jolog deret-deret nyalahkeun ternyata geuning para sahabat ternyata ning para tabiin tabiit tabiin buka kitabna teu bisa urang makeun ajengan sina muka nu mata ku abdi ngahaja dirangkul sadayana umat jeung masyarakat ulah asa katipu ku abdi di mana kira-kira teu harti nu pamanggih ieu ti abdi nya teu harti ieu ti ajengan teh ti urang Bandung teh ieu pamana ti Jelegong teh ieu teu harti salah ieu beda jeung guru kuring tah guru urang sana kitu naon hesena kartos teu guru urang canak abdi teh ngaco umpamana ceuk guru urang masing-masing guru na canak atawa abdi canak sok asongkeun jeung guru urang engke ku abdi dek ditemongkeun sina mikir heula da kitabna geus aya da abdi mah ngomong teh lain ceuk abdi abdi mah teu wani ijtihad sorangan naon sababna dek ijtihad ge abdi mah katinggaleun wae kabeurangan we ijtihad abdi mah kitu. Istihad iya geus aya geuning ane ulama teuing istihad geuning geus aya akur weh urang teh diajar istihad jeung ulama tapi heulaan ku batur teu akur weh kaanan lamun teu akur mah nya kitu ari itu kitu istihad ari ieu kieu mah nya istihad teh saha nu salah yeuh kitu ukur weh keahlian itu jeung keahlian urang kantos salamat lamun kitu mah sararea insyaallah kahartos kahartos gitu loba urusan ngangkat leungeun dina ngadoa anu teu ngangkat leungeun epek lamun hayang ngangkat leungeun tong disalahkeun bener dicontohan ku para sahabat dicontohan ku rasul ngan meureun di dieu mah parebut ceuk itu eueuh keterangana ceuk kuring aya tinggal engke dina medan diadukeunana saha nu kudu ngomong ahli nu ngomongna ai ngomong lain ahli mah anger we pakusut deui pakusut deui kan teh dalil teh eleh dalil tuluy gelut kitu eta wah bahaya atuh kieu mah lain ge hayang salamet kitu meureun nya nya geura areling sararea urang Sumedang heh geura areling areling sadayana bangkit sadayana urang sadarkeun sadayana urang ngahiji sadayana kira-kira embung diajak ngahiji
Da abdi mah hayang resep, abdi mah ngahiji teh ngadoa babarengan, ngaji babarengan resep, kajian ilmu saeutik tapi manfaat ka sararea kitu. Dek milu pek, mung milu pek kitu. Hayang bareng mah pek kitu. Amung kuring mah mung pipiluan heueuh pek. Mah nyarek moal. Ieu mah erek nyeun wadah keur jelema anu resep sakitu. Kantos henteu. Nah, nu diteangan ku abdi lain diteangan bendera, ku abdi teh lain diteangan partai, lain diteangan organisasi lain. Tapi diteangan teh eta hayang babarengan. Sugan we pada meunang hampura sararea. Sugan we pada ngarti sararea. Sugan we pada meunang taufik hidayah sararea. Sugan we pada meunang syafaat rasul sararea. Itu teu aya pandangan ti pribados teu aya sameungeus kitu aya si Fajar hayang dicium tangan teu teu aya kitu kana eta mana atuh make dicarium han disangkana murid abdi teh hayang disangkana murukan hayang lain dikenyang teh hayang lamun ku abdi dikejetkeun ka dicatrok geura teh dikejetkeun jadi ilin pageut teu bae atuh kumakeun. Tak alus kenapa pandai dikitu orang tak kudu dikitu gitu. Nyaosok dikitu oge ngan kacontohan sama barakali jelema ti jongjolong da murukan tekitu heula abdi ke kitu sarua di kapungkur teh murukan hayang di, ya dicium teh henteu sok dikitukeun eta ajengan kitu dikitukeun atuh ti jongjolong sama bah urang ti jongjolong teh ah daripada ti jongjolong bisi kitu-kitu deh peh ngan ulah salah niat bisi jengal pangeran tapi abdi gede keyakinan mustahil jelema iman ka pangeran make ngal pangeran ka abdi mustahil kitu. Oh iya atuh cenah mah kejeung ngalap barokah heh ngalap barokah mah pek teh teuing ngan kumaha anggapanana ngan abdi haram mun abdi boga rasa ieu teh leungeun teh barokahan haram abdi mah ngan lamun sejen nganggap kana leungeun abdi berkahan pek teh teuing da kumaha sangkaanana masing-masing. Kartos. Lamun sadayana ka abdi nganggap ulama, tuluy datang ka dieu teh hayang ningali abdi, ta eta alus pek. Eta teh bakal dihampura dosa. Itu diluhurkeun darajat jeung ulama mah kitu. Sagala akhlak anu kotor teh cenah caroplok. Ati urang bakal katemak ku cahaya ma'rifatna ulama. Ngan abdi doraka lamun abdi asa jadi ulama. Haram abdi mah teu meunang. Eh, teu meunang. Mah keneh kumaha sakahayang manehanna. Hada eueuh cenah ajengan keterangan nyium leungeun eueuh. Kudu nyium leungeun sagala rupa eueuh kataranganan. Nah, kejing eueuh bet si Laeng ge nyium pamajikan siah kumaha. Bingung-bingung teuing dalilna. Lain ari maneh lain sok nyium pamajikan. Tapi ka dilamotan jeung siruhna. Hah? Kesang segala rupa jeung bau jengkol. Bau kelek, bau segala rupa. Eh. Diletakkan kitu kieu. Eta. Ngarah naon eta teh? Jawab. Ulah ngawadul. Heh? Allah, lah sarana ge sarua. Atong sok ngawadul. Hmm? Salaki pohang awewe tongar digalemo we. Ngarah naon sok? Ngarah barokah? Lain ajengan naon atuh? Hah? Bakating? Ning tah bakating cinta, bakating resep ning tah. Lamun ka pamajikan sorangan nu jeung urang eueuh berkahan ka salaki urang nu ceuk urang eueuh berkahan tuluy urang cuam-cium nepi ka diletakan ciduhna karana cinta nu sabenerna nu leuwih hak nepi ka cinta ku aranyeun teh mana pamajikan apa ulama ning tu ngaji eta ngarti jeung ciduhna ulama ge da efek teh teuing eta ciduh pamajikan urang geus sakitulah ciduh salaki urang geus sakitu aya nu mah contohna mah raba kana diri sorangan loba aing ngadalilan teh raba
Mungkin keteranganan di lakonan ku sararea. Cek abdi ge naon sababna make dicium eta pamajikan? Lamun cinta mana namanya hak dipika cinta kitu we. Kapan ulama mun teh? Mun aya rasul kitu ka anakna ulama. Orang tuh ambian dulu hak dipika cinta ku urang teh. Terus mata kana Quran kudu dicium ge kitu. Mun bener cinta urang kana Quran cium, naik kana Quran jadi bidah nyum teh aya ka pamajikan di lemotan jeung ciduh-ciduhna jeung kesang-kesangna. Nah kitu make agama teh. Pahili ah. Kerok eta mah. Kerok ah. Nya genah dalil abdi mah nya. Kahartin teu? Kudu di hadisan deui. Teu kudu di hadisan. Geus kaharti isa kitu ge. Caang heueuh we. Kitu mata ge. Ya. Leres. Leres teu? Bisi disalahkeun. Kudu eta teu diciuman, sorban sagalupa diciuman. Heh, kitu kan bae. Kan bae rek nyuman sorban ge. Geus ada contohna mah loba. Bakating naon? Bakating cinta heukeun bae, da lain ngangap pangeran. Eta ka pamajikan bakating naon? Kasalaki bakating resmi. Kitu eh kunaha? Ka harta sunda. Musyrik henteu aing nyum pamajikan. Kada bisa ngamusyrikeun nyum leungeun ulama. Aya bahan musyrik kabeh. Hah? Kahartos eta begitu abdi ngutarakeun hadis kantos di Tanjung Sari ngutarakeun hadis riwayat di zaman jungjunan urang mah jungjunan teh di mana ngaludah teh di latanean ku panangan para sahabat kitu diusap-usapkeun batur mah kitu diletak di sagala rupa tah ludah jungjunan teh nepi ka nyebutkeun wah duraka wah manya wah ciritunna kitu maco eta mah kitu. Keterangan anak segala rumah piraku gitu. Poho meureun perasaan ka pamajikan tara kaletak siduhna teh. Hah? Poho eta teh ngadalilan teh poho. Poho eta teh naon sababna tara koreksi diri. Akhirna cilaka tara koreksi diri mah. Mata tongkeung sararea tongkeung. Ku abdi sok dicontohan ka ngukus-ngukus dicontohan atuh da aya hadisna kumahakeun dicontohan ku para ulama ku para tabiin ku para sahabat jeung ku rasul ngukus teh kitu sok dicontohan teh nah make dieuweuhkeun omean bisi salah bacaanana bisi salah dan teu kabeh bener henteu anu ngaco ngukus ge deui nyaeta ngukus ngonang jurig mun ngukus ngusir jurig alus kitu. Di mana ek mesir jurig di dia aja di ketip itu hayang ringkah jurig teh sok ngarah rukus sararea maca ayat kursi di mana aya urang ngukus teuy aya nu ngajengkat jurig katemong da abdi mah kitu abdi mah babahari kantos atuh da mama adang di Mahmud di ditu kitu aja ngadegkeun bumi lajeng ngukus. Ada yang ngukus teh aja nang ngajak kata itu cenah ngukus teh paragi naon cenah eta teh ajengan cenah kitu. Teh paragi ngusir juri gitu cenah. Kitu sareng madang teh. Juri, teh aja ngukus. Aye keur ngukus aye cengkat mana tujuh ngeri. Ningkah. Tuh tinggal tuh juri tuh. Sareng madang eta. Tuh, hareupkeun jelemana we anjeunna mah. Tuh jurinya cek dewek ge tuh mati deuleu. Ini lepar di Mekah ge nu dagang menyan ngabreg-breg di Masjidil Haram ngan ulah nanyakeun menyan moal mangi. Da abdi mah ajengan milarian keuning teu aya menyan teh nanyakeun tuan aya menyan moal atuh. Aya nanyakeun kitu mah da beda ngaran di ditu mah bukhur. Oh, bukhur kitu. Bukhur teh cek urang mah menyan kitu. Hartos. Lamun minyak seungit moal aya, aya minyak moal aya. Ayeuna itir kitu. Naon? Itir. Kuto, itir. Itir teh
minyak sengit itir teh itu. Naon? Mesadel kumaha? Wah, ieu mah sok ngeres wae ngomong tadi tamahan. Kalau sok ngeres ari keur ngaji, langsung ditambahan, geus sih itir gitu. Kok bisa jempe? Lamun urang rumah sacadel, sing bisa, sing bijaksana, sing loba bahasa, pembendaraan bahasa teh sing loba gitu. Sing loba. Mau nyaritakeun patromak lampu gede gitu. Mau nyaritakeun pager benteng gitu. Gitu ese-ese teh ya. Lamun itir, naon itir teh? Hah? Gitu. Oh, stah. Kakuping henteu. Hayang salamet di akhirat teh sabariji? Hiji. Dua. Dipapai ku abdi, caritakeun dipapai tak kupingkeun. Kunut subuh. Ya. Yeah. Eta aya keterangan ti Rasulna, dicontohan ku para sahabat para ulama. Tuh, henteu kunut subuh, henteu salah. Aya madhabna. Naon deui kitu? Di antarana doa ditarikeun. Malah dilagukeun doa teh. Aya contohna ti para sahabatna. Aya contohna salawat dilagukeun, aya contohna nepi ka direwetkeun ku para ahli hadis. Aya contohna malah jungjunan urang kantos ngadoa make jeung dinadzomkeun, disiirkeun nepi ka jadi bahan pertanyaan diskusi antara para ahli hadis. Sabab jungjunan mah dienas henteu pernah ngaluarkeun siiran. Allah ngadawuh wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yan ghaila. Kami mesti ngawuruk siir, tapi kan timbul pertanyaan sabab jungjunan ayah karena tilu kali nak langkung, ayah karena tilu kali opat kali, anjirna kantas ngutarakan gitu kata-kata siiran gitu. Ternyata siiran anu diuningakan ku anjirna nanti gening sanes ngadamelnya lira, tapi ilmah namut siiran sahabat na ahli siir, siiran Abdullah bin Rawahah, syairan Sayyidina Hasan bin Sabit gitu. Sok sudah anggap ke anjeunana. Termasuk waktu anjeunana ada nuju ngadamel Masjid Madinah. Nuju ngadamel Masjid Madinah, lejeng anjeunana nyanak bata ku anjeun. Nyanakan bata ku anjeun nepi ka para sahabat nangis ninggal jungjunan. Jungjunan gamparan sawios abdi ya Rasulullah nu nyanakan jam gampar malingi, lajeng jungjunan ngadawuhanna hadzal himalu la himalu khaibar hadza abaru rabbana wa athar hadzal himalu iya iya babawaan teu cara gonimah dina perang Khobar Khaibar teu ieu mah abaru leuwih hade wa atharu jeung leuwih suci ieu mah bata keur masjid kitu cenah tapi di masalahkeun ku para ahli hadis geuning siiran sahabat nepi ka dijatuhkeun ku sadaya para fuqaha para ahli fikih mujtahidin ngajatuhkeun sami sadayana saur sadayana para ahli ijtihad bahwa wenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyutat siiran nu sanes asal anjeunanana sanes ngaluarkeun siiran ti diri anjeunanana eta mah mustahil kitu. Lajengna deui waktos dina perang naon deui? Dan jungjunan teh kantos ngaluntungkeun siiran teh dina perang Khandaq. Dina perang Khandaq ngadamel parit, sahabat nuju ngadamel parit, repot sahabat ngadamel parit ya dina perang Khandaq ya di Madinah. Lajeng jungjunan ngehibur para sahabat ngutarakeun siiranana. Wahan anjeunanana
Wallahi laulallahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Demi Allah muntayapi tuduh Allah, tangtu urang teterang salat sedekah. Fa'anzilan sakinatan alaina, aya doa ieu. وَثَبِّتِ الْأَقْدَامَ إِذْ لَقَيْنَا. Mugi Gusti maparinan kanugrahan dina perang dipaparin kateguhan. Eta doa eta teh dina domkeun ku Rasul ning teh. Fa innahum qad baghaw alaina idzan aradu fitnatan abaina. Dibulak-balik ku Rasul teh abaina nanti abaina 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 abaina. Diwaler ku para sahabatku abaina deui abaina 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 abaina. Eta jalmi jalmi bade ngabinasa bade mitna abdi duka abdi duka abdi duka abdi duka abdi duka abdi duka waler abdi duka abdi duka abdi duka abdi duka. Diwaler ku para sahabat ngeguruh sadayana, Gusti manehna teh bade mitna abdi mah teu terang Gusti nyangakeun ka Gusti duka abdi mah duka. Ieu si Iran teh dadawukeun ku jungjunan. Sareng jungjunan kantos kadawuhkeun dawuhan anjeunna anan nabiyyu la kidzib anak nu Abdul Muttalib. Kami nabi nu tara pernah bohong. Kami anak na Abdul Muttalib. Tuh. Matak aya contona ngangkat pandangan dina doa aya contona ti Rasul ti para sahabat para ulama sadayana. Atuh henteu ngangkat pandangan mangga sawitu sawios wios. Kahartos. Kahartos henteu. Kitu. Loba loba masalah-masalah teh. Zara ka kuburan disunatkeun dina agama. Keur saha? Keur lalaki. Anapon keur awewe di dieu ningali situasi jeung kondisina. Mun bae ieu awewe teh aman tina fitnah, bareng ejeng mahramna berat. Tuh matak di Madinah oge ning awewe ge dipasihan tuh tempat di raudhah teh keur jarah ka Rasul. Ya dipasihannya sok anu ka Mekah istri teh pan dipasihan waktos keur jarah ka Rasul kitu. Lamun bae teu aya mahramna jeung teu aman tina fitnah ulah awewe. Geuning dina hadis aya la'anallahu zawarat, Allah taala ngalaknat ka awewe nu tukang jarah. Lain jarah ka kuburan, awewe anu tukang ungkak ingking. Kaditu kadieu cul salaki anak gawe na teh lungak longok we ai jarah teh non hartina teh nganyang ka mana we nganyang ulah awewe mah mun dek unyang anyang kudu jeung salakina
gitu. Kartos. Kartos. Itu. Alhamdulillah. Kudu aman tina fit. Fitnah. Kumaha lamun bade ngaos sami we. Bade ngaos ke kudu aman tina mata kudu ngaleut ulah sasoranganan. Leut kitu. Ameh naon? Aman tina fitnah ulah sok seleneng kanu poek sorangan entong kitu eta mah kitu. Kudu ngaleut-leut, ngaleut kitu. Kartos? Kartos teu? Naon deui? Curug diusik-usik diutek-utek dina tahiyat. Diutek-utek aya mazhabna kitu. Nah mazhab Maliki tah nu teu diutek-utek dijejerkeun dicontohan ku Imam Syafi'i sareng para sahabat sareng sapalihna netral para ulama diurang saseueurna nu diajekeun entong sok jadi fasihat kitu mah. Pek. Mah digeureuh-geureuh mah. Da abdi ge boga guru teh kitu, boga guru teh abdi mah kitu sok diutek-utek sapalih guru teh anu mazhab Maliki, Sayyid Muhammad Maliki teh mah. Teh biasa we kitu. Maca bismillahirrahmanirrahim dina salat tara ditarikeun. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kitu. Lain teu maca bismillah, maca ngalalauna. Keut tong sok geureuhan. Kartos. Kitu. Usoli, nu make usoli memeh salat nya. Itu salah pek. Ijtihad para ulama ieu pek. Tuh, entong sok disalahkeun. Naon sababna? Entong poro jeung Imam Syafi'i. Lamun dek nyalahkeun ka Imam Syafi'i, dek ditanya heula ku abdi. Abdi mah geunah mata gerap pek. Kumpulkeun nu nyalahkeunana. Rek ditanya heula nepi ka mana kanyahona. Sakitu bisi nyalahkeun Imam Syafi'i nu ahli tea. Kartos. Atuh henteu pek. Nah teu make usoli ge langsung gidi-gidi-gidi-gidi. Allahu akbar kitu. Kuda eueuh teu dituna usoli ge eueuh. Kuda sarua gidi-gidi ge eueuh teu dituna. Hay memeh salat kudu aya gidi-gidi-gidi heula. Sok rurat tereret memeh salat. Aya kitu rurat tereret heula, kudu kitu. Eueuh, meunang lamun memeh salat hehewatan. Heh. Aya hayam gebahkeun heula, meunang memeh salat. Menang da memeh salat. Ai usoli teh da memeh naon atuh? Heuh rek joged heula gebek wae. Nemeh jadi masalah teuing. Dia rek nang usoli niat abdi bade salat fardu 4 rakaat kitu, fardu lohor 4 rakaat nyinghareup ka kiblat ada alillahi taala. Geus salat acan sakitu. Acan memeh salat geus salat. Memeh gitu hayang joget deku joget heula kan pek teh teuing pek teh teuing kademplang kayaknya joget pek gitu karti karti itu ayah hayang dikasih kudus syuh itu Allahu akbar ayah dina hadisnya kudus syuh Allahu akbar sarwa. Tak urang bakal bingung. Margi eta abdi ge kan terus naroskeun kitu. Aya ajengan apa langsung tokmol. Kitu ajengan tu aya ti dituna da dina hadis mah idza qumta ila salat fakabbir idza qumta di mana anyeun geus nangtung ila salati rek salat fakabbir maka kudu tuluy takbir entong nanaon heulaanan. Kudu naon? Kudu tuluy takbir. Efek teh ditanya ku abdi aya dina Quran kieu pangnyunaankeun ajengan idza kumtum ila salat faksilu wujuhakum idza kumtum di mana aranyeun kabeh geus nangtung ila salat rek salat faksilu wujuh kumah beungeut. Hah? Kitu? Kitu? Ari ceuk Quran lamun geus nangtung teh kudu tuluy kumah beungeut. Ari ceuk hadis geus nangtung teh kudu tuluy. Allahu Akbar nepi ka usoli ge ulah cing sok ieu Quran ieu hadis teh nyokot mana aya jagat Quran ku kitu kumaha beungeut teh kitu geus nangtung teh rek salat teh kitu.